dokternya teh kira-kira anu ngecek mata Gus Dur lain dokter Indonesia, dokter di Amerika. Dicek, begitu dicek ke dokter, ternyata neuleuh Gus Dur. Cek dokter tidak buta. Ya udah cek dokter, cek Gus Dur kalau tidak buta ya gak apa-apa. Padahal aslinya kan buta. Eta wallahu alam kumaha eta. Mata kabeh kan bingung kan, tarik ulur kan, sebab Gus Dur tuh buta. Masa pemimpin kita buta? Akhirnya dicek kan, kalau memang buta, saya jangan jadi presiden. Cek pakai dokter Indonesia, cek. Nggak sulah pakai Indonesia, sebab dianggapnya kerjasama Indonesia. Luar negeri, Amerika. Oh, langsung di Amerika. Dicek mata Gus Dur. Cek dokter Amerika, tidak buta. Dia melihat, dia cek Gus Dur, ya gak apa-apa. Saya apa dia sih yang blon, ceknya. Dan gitu kan cek Gus Dur. Dia itu kekawasan Allah, wallahu alam. Nggak kumaha meureun. Beres dinyatakan oleh dokter dari Amerika bahwa Gus Dur itu tidak buta. Ya udah kalau nggak buta berarti sah kan? Iya, wayah lempang dituntun. Udah jadi bere lucu bae zaman Gus Dur mah. Datang ke Amin Rais kayak gideg. Amin Rais puyeng, Amin Rais kan ngaulahkeun teh Amin Rais jadi presiden. Gus Dur teh ulah tiada sebab buta. So, konsul sama dokter coba. Dokter udah diteangkeun deui ulah eta dokter cek Amin Rais. Untuk cek ulang dokter di Jerman. Coba dokter di Jerman cek ulang. Pakai alat. Begitu pakai alat bagaimana, Dok? Normal. Cek Amin Rais isi dokter bloon kabeh. Hasilnya normal. Tilu dokter luar negeri. Guys, jadi dalam negeri mah aja aya adina keneh Umar Wahid pendeta teh adina dianggap henteu sah tah mah lamun make dokter pribadi mah. Guys, pokoknya dokter luar negeri, dokter Amerika, dokter Jerman, dokter di Singapura menyatakan Gus Dur tidak buta. Lempang tuntun. Allahumma ya qadiyal hajat syarat sahna jadi pamimpin ayat 10 nomor kahiji kudu muslim sanajan di negara eta campur aduk lantaran hukum anu paling diakui tindakan nu paling ngeunaheun ialah tindakan-tindakan Islam. Maka tesa fala tasihu tauliyatu kafirin tesah ngajadikeun pamimpin seorang kafir. Cing hade baik pemimpin nomor hiji raja presiden tawa gubernur bupati camat ulah datang ka kafir doraka. Nomor kedua kudu mukallaf jelema lamun henteu mukallaf budak misalna edan misalna boro-boro dek mimpin urusan batur sadalah dirina ge urusan. Jadi kudu bener-bener nu mukallaf ulah budak ulah nu edan. Di urang memukalap ngan bertingkah kos nu edan malah ngaedan-edan maneh. Gitulah di negara urang perbaiki gerak ulah sampaikan ka urang ngadenge presiden urang, gubernur urang, bupati urang, camat urang mabok hilang akal gue mukallaf atau main poleca budak letik panu main poleca atau main langlayangan mobilan eta ngaranna budak letik. Biasanya lurah camat anu bertingkah budak letik mending di talian bae make dadung diseret ganti
kudu mukallaf. Nomor katilu huron kudu merdeka. Eueuh di urang masalian merdeka. Kabeh merdeka. Nomor kaopat zakaron kudu wong lanang, aja wong wedon ge. Sirama mengkonon. Wih, ditumbas saking umroh ge den pilih wae wedon ge. Siama boloon. Aja ge wih. Iki anak kiai-kiai yang wis yen umrohaken merene iku gemblong itu. Wis ya. Aja den tengok-tengok ya ana wonge iki. Sapa jenengane Kiai wis iku mah den rahasiakeun ge. Saya mengkonon. We ngedelenge maring kiwa wae ge. Aja ge antengen gak ono ge. Aing kasurupan Jawa Serang ye. Aja wong wedon ya dosa iku widi mengkonon sirang. Ya wis yang wis mah wis bae ya. Den istighbarakeun bae. Aing bener tentu teh si bahasa. Halo. Kusir kiai bisa bahasa Jawa, santri di dieu tah aya urang Jawa kronjo ono, mau kono, serang ono. Ai peuting teh nya sok ngobrol ku aing didengekeun. Ai ge sok ajoyeng seuri, guguran melumpat. Pasti kadengen ku nyana. Aduh cak nya aing telok ngintip meureun. Maksudnya neulehan ge mana nu keur ngaji Quran, mana nu keur wiridan didengekeun. Wih, akeh mah yang ngobrol baca calaton bae. Ya, kudu lalaki jaloba keneh atuh lalaki teh liat taparrogo wa yatamakana min mukhalatatir rijal supaya leuwih laluasa campur gaulna. Sebab kegiatan teh aya nu di lapangan, di kantor, di majelis, di pondok pesantren, di masjid. Ketika aya kegiatan di masjid, endi ki bupati, we nipas. Kan ora etis iku masa ana bupati nipas. Wih, ora enak itu kerungune, widi. Aduh. Iba tereh Jawa kadinya tah, kadi tah deket tah. Nah, lain kerojo tah ieu tah. Ya putat ke belah ditu teh. Rajeg. Kasedek-sedek be Jawa nya Sunda. Urang rajeg mah bahasana Jawa, kasedek Sunda. Itu tita tadi bae sia bahasa Sunda. Nah, supaya leuwih laluasa kudu lalaki teu ngeunaheun kan urang sambutan awewe. Di masjid, di majelis talim, agama kurang kumaha ngatur, maka ulah sekali-sekali milih presiden, bu gubernur, bupati, camat, kaum cewek, jangan. Maka pala tasihu wilayatum ratin tesah wilayana seorang wanita. La yufliha qaumun wallau amrahum imratan. Sebab di negara teh ketika aya hiji awewe deuk nikah kabeneran eueuh walina, kan walina hakim. Artina hakim teh sahibul wilayah. Aya walina embung ngawalian, otomatis kan hakim. Kabeneran di urang mah urusan khusus aya ge di urang maka urusanana urusan teu khusus pertikahan masalah ge sarua bae eta ge dibere kewenangan untuk menikahkeun sah bae ketika KUA teu daekeun kan lurah bisa nikahkeun kan bupati bisa nikahkeun hadegan bupati aing nikahkeun
Geus teu bisa kukumaha sohibul wilayah ngaranna ge. Nah, wakaf ieu jalan, kemudian aya masjid, jalan dek di lebaran ka dieu masjid bea kabeh. Masyarakat kiai mana bae teu meunang ngaganggu masjid, ngajual masjid lantaran masjid mah wakaf nu Allah. Tapi ketika aya unsur ke non gitu ngaranna kemasyarakatan jang umum, bupati mah bisa bae pindahkeun masjid dia ka anu eueuh masalah ta bupati mah. Ye, nu mantep lamun bupati ngaji geus ngeunaheun dia saheotan nya. Artina eueuh di akhirat tuh masalah tah mah. Sebab naon? Ieu diantepkeun ka dieu, jalan ka dieu mengkol, bahaya. Kudu diluruskeun mah pindah geus ka dieu. Tahu masalah. Tuh walian ieu teh ayeuna lantaran anak zina. Tuh walian hakim, bupati bisa nikahkeun, di sampingnya nage bisa nikah. Oh masalah. Tanggeuna nu kadua cak bupati tah. Nah, sakali deui teu sah fala tasihhu bahasana lain lalagan fala tasihhu. Ieu kakarak pikir ngomong ke urusan tasawuf. Leuwih bahaya. Geus lamun ngajadikeun milih pamimpin awewe siap tanggung jawab ke di akhirat. Ih, ulalala wora. Duh, cenah kamari di umroh ke. Geus gantian deui ka ditu duitna. Assalamualaikum, salam kita urut umroh kamari hampura. Tah ieu mah dek dibalikeun deui bae, tapi dek dipenta deui kukula. Hei, cak atut sia teh aing nu edan. Cak kiai teh urang duaan aredan kabehan yu. Ulah pala tasihhu wilayatum rat. Desa wilayah na awewe wilayatu khunsan wandu banci teu sah sanajan jelas sifat kalalakianana teu sah lantaran loba urusan-urusan anu kudu diputuskeun ku pamimpin, kudu ditangani ku pemimpin urusan-urusan keagamaan. Nomor keempat zakaran nomor kalimana Quraisyan kudu golongan Quraisy sebab cek Kangjeng Nabi al-a'immatu min Quraisyin pamimpin kudu ti kaum Quraisy sebab kaum Quraisy boga kekuatan pemikiran jeung fisik anu luar biasa. Lamun golongan Quraisy pain adima pamuntasibun ila Kinana golongan Kinana mun golongan Kinana rajulun min waladi Ismail mun rajulun Jurhumiyun mun pokona mah kitu asal urang Arab mun pilihlah di kalangan urang lu kira-kira teger sebab pemimpin teh ngurusanana dalam negeri jeung luar negeri urusanana ketika urusan perpolitikan kalut nyana neuk diserang ku negara luar kudu siap sagala rupana pemikiranana fisikna bila perlu nyana jadi komandan perangna kan lamun kuru mah kuru. Nah, ini kan etis pemimpin kuru. Cek orang luar negeri emang eueuh deui nu lintuh di Indonesia. Ieu mah keur carita sih mah suka bisa serian heran. Kudu nang milih sia. Ieu keur carita. Nah, engke-engke deui mah mun milih presiden nu teger, nu gagah sebab urusanana lain sakadar urusan dalam negeri. Tetapi urusan luar negeri kuateun henteu otakna. Ketika kalut perpolitikan urang tingali Suriah, urang tingali Yaman, urang tingali Irak, tingali itu negara-negara lain Turki, kada naon gitu model Muammar Gaddafi. Nah, eta teh kapan teger, ai teger mah kajen kumaha ge ngeunaheun perang, urangna ngeunaheun kana hatena sebab pamimpin urangna teger. Henteu perangna kanyahoan jalur politikna kan ngeunaheun. Kos anu tinju kelas internasional begitu naik geus lah cak urang paehan bae TV ye. Kunaon geus malah menang ka jeung kumaha ge mending dibandingkeun ieu TV-na.
kunaon lawan gulede nyana kuru jasa ieu mah teu kudu main tinju geus diudag-udag ge di udag-udag paeh teu lah ieu mah eta kan kos kitu da ieu pamimpin teh lain lalagan leuwih tibatan eta emang kumaha gitu mendak kudu bener-bener anu boga turunan Quraisy teh maksudna mah boga turunan adu mencara kotok naon eta kotok naon leler jadi jangan mau geus dipacokan ge batur eureun macok kongkorongok sia cak kotok teh cak nu sejen kongkorongok deh pacokan batur eureun macokanana tanggah deh kongkorongok goblok kongkorongok deui mah sakitu teh ujung-ujungna pan menang eta mantap kudu boga kitu benang merah anu istimewa pemimpin sarua pemimpin agama ge lamun turunan bangonna teu meunang kadatangan ku partai haju ngagelok bae teu meunang kadatangan ku organisasi haju bae eta teh kurang mendukung jati dirina benang merah mata jelema nu boga benang merah turunan namun turunan naon garang-garana jawara kadituna sok ngajawara bae wajen kuku mah ge aya bae tah ngajawara eta Habib kajeun teuing bari mabok dakwah bae nya mah Habib keur mabok ge dakwah bae nya mah sebab turunanana lamun turunan mimpin kadituna eta naon kitu ngaranna aya talenta kepemimpinan tanu mantak ieu Quraisyan teh maksudna boga talenta aya turunannya lantaran di urang mah bangsa keturunan model Quraisy Kinana Jurhum dan lain sebagainya geus bae teangan jalur anu teger jang memimpin sebuah negara baik Imamul Azam nomor 1 atau gubernur bupati deuleu urat-uratna ulah sambarangan kadeun hebat tapi teu boga urat moal beres kadeun kukumat tetep kudu nu boga urat kepemimpinan nomor kagenep adlan kudu nu adil lantaran lamun teu adil mah engke rakyat reaksi yang ali lamun aya 2, 3, 4, 5 calon presiden mana nu pang adilna ternyata hese eueuh nu adil wa idza ta'azzaratil adalah fil a'immah wal hukam qadamna agallahum fisqan urang deuleu nu paling minim pasekna bae lamun nu adil nu paling rada saeutik pasekna si ieu mah calon bupati atau calon presiden korupsina teh ieu mah 1 triliun neangan anu 1 triliun bae kitu-kitu keneh tah mah tuh ieu mah 1 triliun neangan asa miliar gitu rada deureus bae pasekna rada deureus tah eta kos kitu tah si ieu mah lamun main sodok ti isuk datang ka magrib tah neangan nu datang ka lohor bae dan itu mah rada deureus anu sok lohor geussan tah nu kos kitu tah atuh hese jasa kuari mah neangan nu adil mah hese ngan nu rada deureus bae nu rada deureus pilih kurang kengke deui sing hade lamun urang calon presiden maksudna deuk menang deuk eleh eta mah urusanna sabodo tapi urang teu kadorakaan ka di akhirat boga dalil urang kunaon sia mantek milih eta anu kunaon sia mantek milih eta anu kunaon sia mantek milih eta ge engke di akhirat kan ditanya di akhirat ditanya kunaon sia milih si eta si kuru si blusukan kunaon eta ketemu bakal ditanya emang kumaha gitu ya jadi orang ke di hadapan Allah bakal ditanya kam milih calon presiden calon gubernur calon bupati engke orang bakal ditanya si hade Pandeglang bakal calon bupati Serang calon di urang mereda angel keneh lanan bangsa 3 tahunan deui gubernur mah meureun tereh nah ieu sing hade
besi aya cewek urusan batur sabodok nu penting urang ke di akhirat besi ditanya ku Allah urang ulah datang ka ngajungkel ka jahanam ku gara-gara urang milih cewek gara-gara milih nu teu adil. Sabilan nomor ke-7 kudu mujtahidan jelema ahli ijtihad berarti pinter aliman mujtahidan supaya nyana nyawen kana hukum-hukum jeung urusan manusia ketika aya nu patali jeung hukumnya na geus boga pemikiran sorangan sebab pinter tanpa menta pemikiran-pemikiran kanu sejen walaupun nyana menta pemikiran tapi nyana hanya untuk mempersamakan atau jang nyoba doang kumaha ieu coba bawahan aing nyana geus boga aturan sorangan nurutkeun cek Al-Qur'anul Karim nurutkeun cek hadis Kanjeng Nabi kaul ulama jadi bener-bener nyana teh boga wawasan urusan keagamaan ngeunaheun kena nu patali jeung politik nyana geus boga wawasan patali jeung perekonomian nyana geus boga pemikiran nu patali jeung budaya nyana teh geus boga aturan ieu aturan ieu mah kos kieu mah teu bagus diterapkeun di Indonesia nyana ijtihad kumaha baikna di Indonesia sebab orang kan teu ngeunaheun ngadengena lamun gubernur Jakarta melegalkan minuman sanajan aya kafir jeung nyana berdasarkan demokrasi deuleu kasih si kagigir lantaran mayoritas Islam ieu kan mengundang tah ulah datang ka kos kitu gubernur teh nu kudu boga ijtihad aliman mujtahidan supaya ngeunaheun ka muslim ngeunaheun ka kafir kumaha coba tah kos kitulah milih pemimpin geus puguh tama kafir salah ulah eta nu milih kafir di akhirat engke bakal ditanya teu kudu aliman mujtahidan. Kemudian baheula di Banten emang ku bahas sejarahna di Banten ke zaman Syekh Yusuf eta teh Kesultanan Banten dikuasai kapan ku Cina nu bantak eta teh lambang-lambangna teh lambang Cina malulu lantaran nu mendominasi perekonomian jeung perpolitikan teh Cina baheula teh zaman sabada Maulana Hasanuddin di zaman Maulana Hasanuddin dia Cina teh terlibat. Kemudian di zaman Syekh Maulana Yusuf putrana Cina sangat dominan perpolitikan jeung perekonomian. Mun urang maca sejarah Banten ketika aya seorang Cina anu diikuti ku masyarakat lantaran brilian otakna tentang politik jeung perekonomian anak nyana dipilih ku masyarakat Banten supaya nyana memimpin Banten dengan syarat masuk Islam nyana. Mantap pernah dipimpin ku Cina Banten teh dan asup Islam. Eta aya julukan Kiai Ngabehi Banten. Eta teh Kiai asup Islam Cina asup Islam. Mantap begitu maot musyawarah kabeh di mana dimakamkeunana ieu lantaran nyana geus membawa keistimewaan Banten. Kaistimewaanna di antara naon? Hubungan jeung Perancis, hubungan jeung Inggris, hubungan jeung Belanda. Perekonomian Banten teh sangat istimewa lantaran di dinya teh loba hasil bumi di antarana pala, kemudian kayu, kemudian kalapa. Eta teh anu diekspor. Ieu ka Perancis, tu diekspor ka Inggris, ka Belanda, ka Amerika. Banten teh luar biasa gara-gara aya kiai ti isina asup Islam. Atuh deuleu kadi itu deuleu atuh leluhur urang masyaallah mantap lamun aya Kiai Ngabehi eta teh kiai Cina asup Islam Banten zaman Syekh Yusuf mantap begitu maot jana sebab geus mengangkat Banten maka kiai tersebut di mana dimakomkeunana lantaran nyana keturunan Cina apa dibawa ke Hong Kong apakah di dieu ngan nyana nyieun kuburan khusus apakah di Syekh Yusuf apa di Syekh Maulana Hasanuddin ternyata musyawarah seluruh ulama penggede tetap nyana dimakomkeun di Kesultanan Banten
dimakamkeun di Kesultanan Banten ieu teh Maulana Hasanuddin. Nah ieu kabelah dia keluar tah ieu tadi dia tah. Ya Allah ya Rabbi istimewa cina mah teh baheula ge cenah mah ngabogaan otak ngan dituntut pimpin kami ku maneh sebab maneh hebat bisa kitu ekspor impor lancar eta teh ti Karangantu terus kapal-kapal gulode daratang. Nah dengan syarat asup Islam hidayah datang asup Islam ubah salah tak asup Islam mah tanya anu membawa gitu bendera Banten mantap kurang lamun ke Belanda tinggal di perpustakaan Belanda baca tentang Banten teh lebih terkenal daripada Indonesia di perpustakaan Belanda coba ke itu suka aja macam-macam eta urang lamun cerita Banten teh kos gitu lamun urang nyaritakeun tentang jagur teh menang ti mana eta jagur eta teh perkawinan Syekh Maulana Hasanuddin putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah dihadiri ku salah satu wali sanga. Begitu dihadiri Raden Patah ge harita teh hadir. Begitu hadir ieu naon ieu bingkisanana. Nah ternyata wali sanga memberikan bingkisan papanganten jagur. Bom teh bom. Tuh nyama eta bingkisanana bom Hasan Hasanuddin. Lamun hayang nyaosa sakalana si jagur teh eta di hareupeun Banten teh di hareupeun masjid. Eta Banten aya 3 ngaranna ge. 3 tadi ngaranna kan urang terkenal dengan si jagur. Aya bintangan 9 di hareupna. Bintang mun kurang dideuleu. Sok gara deuleu ge kuari ke perpustakaan. Itu dideuleu ku urang. Nah ya bintangan 9 bintangna. Tadi 7 besi saliru jeung bintang 7. 9. Eta teh bingkisan. Nah, kekuatan anak cuma 65 meter kekuatan bom eta. Jadi begitu di setel ku Syekh Maulana Hasanuddin di dia di Banten, kekuatannya cuma 65 meter. Jegur. Berdoa Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, 65 meter mah deukeut teuing Gusti. Sanajan ieu pamere ti wali sanga, tapi tetep ieu hayang boga kaistimewaan sok kumaha kahayang kula. Lamun Gusti ngaijabah ka kahayang kula, ieu deuk digunakeun pake perang. Tapi lamun Gusti teu ngaijabah, maka ieu jagur deuk dibalikeun deui ka ditu. Gitu batur mah ngadoa teh pohara. Langsung ti Gusti Allah geura coba kumaneh atuh aing mere jeung ijabah ka sia hei Maulana hei Hasanuddin dicoba kunyana coba cek nyala 300 meter tuh 300 meter coba 500 meter tuh 500 meter coba cek nyala 1 kilo tuh coba cek nyala sakahayang sia eta wali batak lamun urang carita Banten mejeuna urang carita kawalian ge emang kumaha kitu ti ditu namangan saukur 65 nu mantak ketika Belanda datang ke Indonesia nyengserikeun dipake jagur kekuatannya 65 cek nya ieu tidak ada jadi lamun urang 100 meter cek tidak terjangkau begitu dicoba Belanda ya 100 meter coba jagur parah cek Belanda kobo beda cek jalan dah coba jalan orang setengah kilo aman cek orang si jagur moal naon setelah datang bebek wah ieu mah lain sajagur dah cek Belanda nu mantak diteundeun di hareup eta teh lain lalagan eta bingkisan pertikahan urang mah bingkisan pertikahan teh kelas elit kunci mobil bawa mobil batur mah kelas rada handap ka belah dieuna wow setelan belah dieuna ka belah dieuna segala kipas angin pas Haji Pendi mah sempak jeron teh beres penghinaan teh masuk berem nah eta urang keur carita si jagur Banten ulanganan eta teh bingkisan pertikahan Syekh Maulana Hasanuddin sebab pamajikan anak keturunan wali sanga
lain lalagan si jagur teh ngadoa Syekh Maulana Hasanuddin seluruh pekakas-pekakas nu aya di Banten ieu tumbak teh kahiji kadua katilu kaopat seluruhna aya 9 tumbak ngaran-ngaranna aya pemberian-pemberianan geus dijelaskeun jeung nu nyekalna teu meunang sambarangan sakumaha kudu diatur ku Syekh Maulana Hasanuddin ieu keur carita belah dieu Syekh Maulana Yusuf eta Cina istimewa asup Islam. Itulah cerita tentang Keraton Banten ala kadar walaupun Cina akui kurang asal asup Islam. Banten modelnya. Lain sekali tidinya terus ganti tilu katiluna Cina deui bae. Tetapi tetap asup Islam. Oh masalah sebenarnya mah. Janu diakui nama tetap baik otakna adlanna jeung ngabogaan pemikiran-pemikiran jang ngabangun kesultanan ti harita terus datang ke belah dieu Banten encan bangkit deui kemari ye zaman Syekh Amar Khatib minantu daripada Syekh Asnawi ti harita pat datang ka kuari encan bangkit deui datang ka kuari encan sultan nu araraya ieu teh sultan barariasa bae sebab naon henteu pernah neuleuh secara gaibna nu dideuleuh hanya kesultanan kerajaan zahirna bae padahal batinna kudu kumaha kitulah cerita tentang kepemimpinan ieu ge mujtahidan sujaan kudu anu gagah ulah anu beleye meng pelehe terasa kurang boga pamimpin ngomong teu jelas awak meng pelehe boro-boro dek diperangkeun atuh ieu mah balap lompat biasana ngajengkang ti heula kudu sujaan syaja'ah quwwatul qalbi indal basi kuat gagah teh kekuatan hati dina nalika kalut ketika kalut lain lompat tetapi nyana bisa memecahkan permasalahan eta ngaranna gagah kos urang 10-an dek lempang kemudian lewat kuburan kudu aya salah saja pamimpin cak pemimpin tenang sia di sisi ieu sia di hareup sia di tukang aing di tengah gagah kan ngaranna orang jero nama borangan okos lu gagah bae belah dia sia di dieu lempang bareng teu beunang aya nu lumpat pokoknya tenang salila aing di tengah aing berani okos heuh orenganan di jero nama lu suka gancang teuing mangkono eta beunang bas ieu lumpat pemimpin teu bagus begitu bretak lompat kawehan bagus udah lompat daun sia lompat pemimpin mah tegar dos sia lompat aing mah moal aing mah kajian kok eta ngaranna gagah begitu batur lah lompat nya mah henteu tungguan saja meuh paeh horeng tah urang teu resepan boga babaturan urang ge lamun boga babaturan teh model naon bae sok aya bae tah nu gagah jeung bisa mecahkeun resep urang ngabangun masjid, urang ngabangun majelis, urang ngabangun kitu penataan lembur. Eta sok aya bae tah di kepemudaan, di kemasyarakatan, sok aya bae nu bisa mecahkeun ngeunaheun kana hate. Aya si eta teh hirup perasaan teh, tah eta teh pamimpin suja ngaran. Ketika dak boga hutang, kumaha cenah ya boga hutang? Suatu hutang bae tenang bae sih. Hutang mah tuh jadi nyieun urang. Atuh kalem bae engke ge kabayar insyaallah pokona asal di dinya daek ngejual sawah kabayar aja teh kan ngeunaheun da kana hatena tinggal sia teh oge nya aing ngasa golok bae nya jadi kena urang lamun leumpang di nu poe kan aya anu gagah mah tenang ulah sieun mun aya anjing atuh sapira anjing nyana-nyana urang-urang sih dia ngirahin karena hatena orang itu besi ayah ririwa tilok anu paeh ku ririwa tilok aya palingnya pinsan ulah salah geus ngirahin karena hatena ieu mah lamun Pak Kiai urang lewat kuburan heeh haji kumaha mangkana dirinya sok aya ji
kumanya kumaha menurut Pak Kiai ngendong bayu pada Kiai beng peleh eta kos kitu mah geus ulah dijadikan pamimpin teh Kiai kos kitu mah nya sama bangsa ngendong bae kitu lah teh leutik wawanen teh nyalian teh Kiai kos kitu Kiai urang lewat dia di ditu sok aya garong garongna mah garing marogolok sok pestol kumanya urang hayang hirup keneh kan urang balik maningan ulah balik lah penting ieu lah teu bagus Kiai teu bagus Kiai itu sok aya garong mangganing aya golok apa ya mama geus wiridan hizib ti leuletik pokona mah lain jang mama bae setiap nu bareng jeung mama mun ranteng di mama ayo aya nyau garongna sagede kumaha sih pokona urang mun pae babarengan nya sia ajak nu milu teh tetep mama ya karate geus asak silat geus mama mah hiber lamun silat teh mama Cimande atuh mama di Bogor dagang salak sabaraha taun ujianana geus pokona mah tenang Cikalong mama di Cikalong lila di ditu dagang es malah mama mah di Cikalong kalem pokona mah hayo geus berangkat jus wirid-wirida atuh ye mama mah aya aturan wiridan zat heup salasar bokem geus cenah moal bisa calangap eta geus salasar bokem ngan siana ulah calangap mun sia calangap itu ge nuturkeun calangap sia eta lamun aya anjing coba ge mun aya anjing wow salasar bokem moal daek gonggong anu ieu nan teu muka mah aya anjingna mah tuh terus bae aduh eta kolot bisaan kolot eta cek abas ya lamun aya anjing ngagogok geus bae salasa rebokem geus ya ulah muka pokona mah moal ngagogok kajen kumaha ge bener urang mah nu moal ngagogok aya anjingna mah tuh terus bae ngan make wirid heula atuh aya babacaana naon cenah babacaana A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Inni ra'aitu 11 kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Salasar bokem. Geus. Jadi resep beun awewe ka urang. Nah, ieu kudu sujan gagah. Dele sosok nu gagah engke resep urang boga pemimpin gagah tampil prima perasaan kemudian nomor ke-9 nazaroin ngabogaan pemikiran nu cemerlang yane yubdi ila siyasatir ra'ya wa tadbiril masalih dunyawiyah bisa utar atur dina politik jang kemakmuran rakyat jang ngurus tentang kemaslahatan urusan dunia nyana cemerlang dalam mensiasati kemakmuran jang rakyat ketika rakyat teu boga kitu pausahaan nyana bisa menciptakan lapangan usaha ketika masyarakat ia kesulitan bertani nyana bisa membuka lahan pertanian ketika kesulitan tentang kitu kemiskinan nyana bisa membuka tentang kitu menghilangkan kemiskinan ialah ngabogaan persiasatan nyana mensiasati kumaha bae carana supaya masyarakat ieu terangkat perpolitikan perekonomian perbudayaan kitu kene urusan-urusan pembangunan dan lain sebagainya sok ditenden kunyana menteri perekonomian anu citu tenden kunyan di samping nyana nu kudu boga wawasan ke arah seluruhna jadi lamun aya menteri nu salah nyana nu kudu negor pang ti heulaana sebab nyana pemimpinna menteri pertanian nu kudu hebat menteri perikanan kudu nu hebat menteri perminyakan kudu nu hebat nu bisa diajak kerja sama jeung nyana nu dijual mah 100 nu dicokot 200 kudu bisa kerja sama ih bener teu si aing ngomong eta nah kos kitulah negara jadi ngeunaheun negara teh maju
nginaheun ulah ngadagoan masyarakat lapor ke DPR lapor aya naon ya jalan di Pelakan Cau ulah datang ka kos itu coba hayangnya hoja duit ambalayah jasa coba dok laporan aya kemacetan di itu ulah datang ka demo ke DPR memecahkan lagi geus teu barere cus wari mah coba atuh jakabehan ge nyanaho ieu kumaha ieu cara mengenangani kemacetan bila perlu di jalur atau 2 jalan teh lamun masih kena 2 masih kena hese kena bae macet kena bae di tahap kurang teh jadi aya tahap hiji tahap 2 jalan teh kos imah bae kos gitu jadi kurang teh itu disusun jalan handap ieu jalur jalan truk ieu paranti mobil angkot ieu paranti kos itu jeung kula malah menjadi bupati bisa sih bener lain sombong lain bener saya mau bangun yang serikeun ka aing lamun endek ngabeberes negara karasa ku masyarakat ge jaheueuh ieu pamimpin urang kajenting loba nu ngomong ge engke ge aya realisasi jaheueuh okos WH teh kajenting diomongkeun tapi nya nama kerja rapikan sanajan kesalahan jeung kakurangan loba tapi masyarakat dek ngomong naon jalan asal rusak hadean kantor anu lamun rusak hadean pendidikan mana teh gedungna hadean dek ngomong naon coba ayo dek ngomong naon sadean ngomong coba jahe tungtungna kan masyarakat oge nya ngomong mah ngomong bae tapi berangkat coba ge tapi kan aya rasa sanajan kesalahan jeung kelemahan mah tuh loba mun dibongkar mah anu teh tapi kan masyarakat dinilai ayalah realisasina jalan-jalan bae mah baragus coba nu kuari teu di kota teu di kabupaten komo di kabupaten mah bisa melak cau jadi empang segala rupa duit dikamanakeun eta teh nu mantak urang ngomong kos kitu kan nang milih urang mun aya mah ku urang ditejekel ieu tarang heuy sia nang milih aing goblok dikira digawena sia itu kitu kan ku urang sia tuh aing tanggung jawab jeung negara aing lain negara sia emang negara sia ieu cek aing kitu mah coba pimpin ku sia ka dieukeun emang aing hayang cek nya aing teh hayang meureun aing asal leuwih berat tibatan sia ke ge ieu mah keur carita urang kan lamun meluapkan nurani urang kabeh ge kari itu kan cuman terpendam baik boro-boro urang sebagai rakyat teu nyahona naon di tubuh birokrasi pemerintah ge ngaromong kieu amat sih perbandingkeun nyana jeung si anu kok kieu amat ngan nyana teu ngomong bae sieun bisi diturunkeun jabatanana dasar ondok kabehan makana urang makan keur ngaji milih pamimpinna engke nu rapih geus cek kula mangke tahun hareup lamun dek milih bupati deuleu ke calon aya sabaraha hiji bupatina bener-bener boga wawasan mun eueuh ulah aya bupatian daripada acak-acakan mendingan deuleu engke kieu bae tuh cenah kiai kuari mah kiai bae coba ayeuna dek nyalonkeun sa tah lamun kitu aing boga calon Haji Pendi asana negara acak-acakan kabeh titah daragang karung kabeh mah penasehatna Ki Pudoli sarwana atuh henteu pan aing anu nitahna tetep aing geus ulah kitu tetep urang jadi Megawatina kitu negara teh kos lalagan tungtung negara si eta jadi presiden nu ngatur si itu kumaha lalakona ieu negara urang bisa jadi kos kieu ya iyalah negara urang negara cemen tungtung nama gara-gara naon ieu tezaroin coba nu ngabogaan pemikiran nu brilian sehingga bisa mengatur siasatir rakyat wa tadbiril masalih dunyawiyah sehingga nginaheun karasana ku rakyat aya panyalindungan. Kemudian nomor ke-10 nusa dijadikan pemimpin teh zasamin wa basarin wa nutkin
ngabogaan dedengian anu sampurna mun presiden torek ke hese usulna tuh sebab nu torek boro-boro ngomong heuai pajar nanya nu torek bakos itu ya udah berhadapan di torek urang heuai atas di ditu cenah heuy pugu aing heuai eta ulah datang ka kos kitu tah. Nah ieu kudu nu ngabogaan dedengean sampurna sebab naon nyana ngadengekeun mun RI1 mendengarkan jeritan rakyat se-Indonesia sebanyak rakyat Indonesia kuari sabaraha 250 juta lah kertaro eta kadenge kabeh jeritan di provinsi anu kabupaten anu nyana ngadenge geus jana ngutus sebagai itu tangani dan lain sebagainya kudu boga dedengian ieu mah bangun kos dutu boga dedengian teh kitu kos bangun nyurudug bae kumaha nyana bae ulah kitu pemimpin mah basor boga dedelean sebab kadeuleu kemajuan kemunduran nanti ketika Gus Dur diragukeun karena buta terus tarik ulur antara boleh dan tidak dari seluruh partai. Begitu Gus Dur dicek ku dokter, ya. Kalau memang Gus Dur buta, tidak boleh jadi pemimpin di Indonesia. Oke. Dokternya teh kira-kira anu ngecek mata Gus Dur lain dokter Indonesia, dokter di Amerika. Dicek. Begitu dicek ku dokter, ternyata neuleuh Gus Dur. Cek dokter tidak buta. Ya udah cek Gus Dur kalau jadi buta ya gak apa-apa. Padahal aslinya kan buta. Eta wallahu alam kumaha eta. Mata kabeh kan bingung kan, tarik ulur kan sebab Gus Dur tuh buta. Masa pemimpin kita buta? Akhirnya dicek kan, kalau memang buta, saya jangan jadi presiden. Cek pakai dokter Indonesia, cek. Nggak sulah pakai Indonesia sebab dianggapnya kerjasama Indonesia. Luar negeri, Amerika. Langsung di Amerika. Dicek mata Gus Dur. Cek dokter Amerika. Tidak buta. Dia melihat. Cek Gus Dur ya gak apa-apa. Saya apa dia sih yang blond ceknya. Dan gitu kan cek Gus Dur. Dia itu kekawasan Allah. Wallahu alam. Nggak kumaha meureun. Beres dinyatakan oleh dokter dari Amerika bahwa Gus Dur itu tidak buta. Ya udah kalau nggak buta. Berarti sah kan? Iya. Wayah lempang dituntun. Udah jadi bere lucu bae zaman Gus Dur mah. Datang ke Amin Rais ge gideg. Amin Rais puyeng, Amin Rais kan ngaulahkeun teh Amin Rais jadi presidenna. Gus Dur teh ulah teh ada sebab buta. So, konsul sama dokter coba. Dokter udah diteangkeun deui ulah eta dokter cek Amin Rais. Untuk cek ulang dokter di Jerman. Coba dokter di Jerman cek ulang. Pakai alat. Begitu pakai alat bagaimana dok? Normal. Cek Amin Rais isi dokter bloon kabeh. Hasilnya normal. Tilu dokter luar negeri. Geus jadi dalam negeri mah aja aya adina keneh Umar Wahid pandeta teh adina dianggap henteu sah tah mah lamun make dokter pribadi mah. Geus pokoknya dokter luar negeri, dokter Amerika, dokter Jerman, dokter di Singapura menyatakan Gus Dur tidak buta. Lempang tuntun. Wallahu a'lam. Eta urusan Gus Dur atuh ngaranna gabun awas. Teu nyaho aja urang begitu nyana ka ditu kalir boyo. Kula kan di ditu aya. Langsung nyana isuk-isuk turun di kapal terus pidato. Begitu pidato anu kulah yang seri. Coba lihat katanya di halaman 2 Kompas halaman sekian. Saya baca tadi di Kompas, nyana bisa maca di mana? Ulah seserian bae eta si Gus Dur kumaha sih? Kayak kededegekeun we. Nu sebenarnya buta apa henteu wallahu a'lam. Kos kitulah ahli-ahli Allah mah. Ya Allah ya Rabb. Nanti kula sok inget ka eta teh eta. Aya jelema nu kamari didongengkeun teh nu diangkat jadi wali. Begitu kawin jeung hiji awewe pas magrib isya awewena ternyata bopeng. Bulede bopengna. Gede bopengna begitu gede ceknya bopeng lain setik sakumaha tai dipacokan ku kotok we gitu bopengna poharan aja kumaha tanya na itu biasa bae
nganti harita nyana bebeja ka pamajikanana hampura nengnya kunaon kakak mah kurang deuleu. Oh kurang deuleu. Jadi hampura kakak mah kurang deuleu. Oh eta kitu ana. Geus biasa sare mah sare. Bae kitu lamun pamajikanna dia nyana maca Quran mah maca kitab. Mun aya pamajikanna bae tepetikeun deuleu. Terus bae salila hirup nyana teu nembongkeun mata deuleu sebab nyana ngaragangan pamajikan bisi pamajikan tersinggung mun nyana deuleu bahwa pipina bopeng geus nyana teh atuh pamajikanna pede bae dihareupeun salaki ye ai kitu aing teu kadeuleuan cenah bopeng ge geus pede bae dihareupeun salaki teh wow bertingkah sangeunahna nyana hatina sangeunah teh lalu asalah sebab salaki teu neuleu besar aja tua kemedak ge biasa bae lah teh laki teu neuleu ieu eta kumaha eta selama rumah tangga nyana datang ka maot horeng diangkat jadi wali kulantaran nyana nutupan ka isin pamajikan je teu kudu di masjid bae jadi wali mah tah urang pamajikan bopeng teu kadeuleu je ku kakak mah asa herang bae sebenarnya mah tah eta kos kitu ngan bener-bener kitu nate nutupan supaya pamajikan bungaheun bae lillahi ta'ala ieu mah aya di hareupeun pamajikan kitu aya di tukang nyandung beres sama kos kitu mah oplo atuh ya teu ditawaran ge ku pamajikan kakak yang nyandung teu lah kakak mah hiji ge cukup bae jasa kieu geulis padahal bopeng jika emang begitu kula kadeuleun teu atuh remeng-remeng jadiana teh tepati kadeuleu asli enggak jadiana. Oh bener tak kak bener kak iya cedan wae di dia kadeuleun teu henteu kadeuleun herang bae herang bae mah cedak kabeh meureun tanyana nutupan ka izin pamajikan sehingga diangkat jadi wali Allah Subhanahu wa taala Masya Allah karim kudu ngabogaan pandeuleu jeung pangucap bisa ngomong ulah presiden teu bisa ngomong ulah gubernur teu bisa ngomong ulah bupati teu bisa ngomong nu capetang ngomongna jangan bentangkeun tentang kemajuan jeung kemunduran negara terhadap rakyatna untuk menjelaskan tentang cara menaikkan kitu memakmurkan negara demi untuk kemakmuran rakyat kudu ngomongnya kieu dalilna nu mata kieu dalilna nu mata kieu dalilna nu mata kieu nah eta lah kos kitu kuduna presiden Mesir, presiden Jepang, jeung presiden Indonesia. Nyana ngobrol bae tiluan. Prak diondang tah presiden Indonesia jeung presiden naon kitu ngaran Mesir ka Jepang. Presiden Jepang, imahna luar biasa. Susurian di tingkat 2 teh. Masya Allah luar biasa. Begitu seri ngomong, bikin rumah begini. Seharusnya jembatan sono itu sampai ke sono. Tetapi saya potong dulu dah pakai ngebangun rumah ini. Jadi alhamdulillah berkat jembatan dipotong dulu oleh saya bisa ngebangun rumah. Iya bagus. Luar biasa. Guys, kunjungan ke Mesir. Begitu kunjungan ke Mesir, gimana gede deh. Sarua jeung tadi, alhamdulillah saya pun seharusnya gedung yang ono itu tuh dibangun 30 tingkat, saya rampingkan dulu 15 tingkat pakai ngebangun rumah ini dulu. Oh iya. Bagus. Pas ke Indonesia. Imam presiden Indonesia pohara ngomongnya nah. Ini rumah gede amat, seharusnya jembatan ada tidak ada ceknya. Pakai ngebangun ini dulu. Parah Indonesia mah. Mesir orang rada deres. Jepang rasa setengah-setengah. Indonesia mah kakarak rencana doang terjadi. Pakai ngebangun imah baik. Sial tadi Indonesia. Masya Allah. Jadi rencana kalut balulu coba di Tangerang. Rencana terjadi. Rencana terjadi. Jadi kos kitu teteh anekdotna teh. Eta teh lain angkula anekdot kos kitu besi pajaran angkula. Eta teh anekdot cek orang luar negeri kos seperti kos kitu. Kula di mana sih bisa? Wah, cuma teman nang kiai eta ai beneran pajaran aing atuh sabodo teh gitu. Ya Allah, rencana sejuta rencana pernah terjadi di Indonesia
sebab eta teh kos gitu daripada dibangun jang rakyat meninjang imah sorangan heula. Masya Allah, na ieu mah urang mah keur ngaji syarat seorang imam, seorang pemimpin perlu dikajahokeun 10 balikan deui sebab di urang bakal aya pilkades, bakal aya pilkada, bakal pilgub, bakal pilpres, ulah sampaikan ka urang di sidang di hareupeun Allah. Urang ngajungkel ka jahanam gara-gara salah milih. Ji kudu nu muslim kafir ulah dipilih. Bejakeun ke seluruh babaturan urang ka wau urang. Besi urang kadorakaan. 2 kudu mukallaf. Ulah nu edan jeung ulah budak leutik. 3 huron nu merdeka ulah abid. 4 jakaron ulah cewek kudu lalaki. Nomor 5 kudu bangsa Quraisy yakni ngabogaan tereuh kepemimpinan turunan. Nomor 6 kudu nu adil. Nomor 7 kudu nu pinter aliman mujtahid. Nomor 8 kudu sujaan gagah. Nomor 9 kudu zarain ngabogaan wawasan tentang ngemajukeun bangsa jeung negara. Nomor 10 pangdengenan normal, pangdeleunan normal, pangucapna normal. Wacan akidul ibadah wallahu a'lam.